Bismillahirrahmanirrahim. Ngalajengkeun deui kana cariosan anu katunda masih nyarioskeun 12 kafarduan kangge jalmi anu tos ngucapkeun 2 kalimat syahadat, anu tos lebet Islam, anu tos meyakini bahwa teu aya pangeran anu wajib diibadahan angin Gusti Allah. Genep kafarduan anu zahir, genep kafarduan anu batin. Wa amal batinatun anafan ari kafarduan anu batin patawakkalu kahiji wajib tawakal. Janten orang-orang muslim anu tos kataklif ku hukum syara wajib tawakal ka Allah Subhanahu wa taala dina bab rezeki, dina perkara-perkara anu dipikahayang anu teu acan tercapai, wajib tawakal ka Allah Subhanahu wa taala. Saur para ulama ari ngaran tawakal teh wasiqatul qalbi. Nyaeta tawakal teh percaya hate bil wakilil haqqi ta'ala ka Allah Subhanahu wa taala anu ngurus kanu janten sakabeh makhlukna hak Allah Subhanahu wa taala. Dina masalah bab rezeki mah ulah dimangmangkeun deui, ulah dipake kahariwang, da sakabeh anu kumalendang di alam dunya kabeh ku Allah Subhanahu wa taala pasti direjekianana. Tah jadi wajib keur jalma muslim tawakal ka Allah Subhanahu wa taala, percaya saeneng-eneng, percaya salawasna ka Allah Subhanahu wa taala. Salagi hirup mah pasti direjekian ku Allah Subhanahu wa taala. Da geus janji Allah Subhanahu wa taala. Kullu min dabatin fil ardi ila Allahi rizquha. Hanteu fati-fati anu kumelendang di ieu alam dunya pasti ku Allah Subhanahu wa taala direjekian, dicukupi kabeh kahirupanana ku Allah Subhanahu wa taala. Da sifatna Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahman Ar-Rahim. Pembahasanana atosnya sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala anu araragung. Kantu ningal kana video-video sateu acan anu ieu. Janten wajib urang sadayana salaku jalma mukminin mukminat muslimin muslimat wajib percaya urang sadayana, percaya salawasna teu meunang ngamangmangkeun deui bahwa kahirupan urang sadayana dina masalah bab rezeki ditanggung ku Allah Subhanahu wa taala, tos ngajantenkeun hak Allah Subhanahu wa taala dat anu maha agung. Percayaanna hate teh kudu mencapai bihaitsu yaskunul anil ittirabi inda ta'adduril asbabi siqatan bi musababil asbabi. Sehingga hate urang sadayana kudu tentrem, kudu tenang, ulah puyeng, ulah pusing, ulah gelisah mikiran bab rezeki, ulah dipikiran bab rezeki mah. Ulah dipikiran bab rezeki mah. Da ku Gusti Allah ditanggung. Mun kawajiban salaku jalma berjalan hukum alam diwajibkeun, kewajiban orang mah ikhtiar, wajib ikhtiar, wajib berusaha, eta kewajiban orang. Tapi ulah ngamang-mangkeun, ikhtiar mah wajib, tapi ulah ngamang-mangkeun dina masalah bab rezeki. Tawakal ka Allah Subhanahu wa taala.
tawakal deh nyaeta sabadana ikhtiar anu maksimal. Ngaran tawakal teh ikhtiar kasab kalayan kasab anu maksimal, gawe anu maksimal, buburuh anu maksimal gitu sawajarna, tapi tetap ulah ngamang-mangkeun dina masalah bab rezeki. Mun kewajiban orang mah sakali deui ikhtiar kasab naon anu dicita-cita ku urang sadayana, anu dipikahayang ku urang sadayana, tah didinya wajib tawakal. Tawakal ka Gusti Allah, nah hak Gusti Allah kewajiban orang mah kasabna. Orang hayang motor tawakal ka Gusti Allah, tawakal teh ulah cicing wae kege saya milik nama dimilikan ku Gusti Allah, kege kabeuli motor moal ari kitu mah teu sesuai eta mah, teu sesuai jeung pelaturan syara jeung ajaran Kanjeng Rasul, teu sesuai eta mah. Ari ngaran tawakal teh sabadana ikhtiar anu maksimal gitu. Orang hayang ngagaduhan bumi datajan gaduh bumi pikiran teuing gege geus waktuna mah geus dikeresakeun ku Gusti Allah mah aya milikna, salah kitu mah. Minimal orang sadayana sabadana kasab anu maksimal ditarget jeung logika we diakurkeun jeung logika. Emang hakikat Allah Subhanahu wa taala anu rezeki anu ngarizkian, tapi kewajiban orang ikhtiar. Misalna orang ngabutuhkeun bahan bangunan jeung bayar nu gawe teh 100 juta misalna, target ku urang bagi misalna 5 tahun jatuhna per hari sabaraha, tah didinya ngejar target per hari misalnya jatuhna per hari itu 50.000 atau 100.000 nya ngejar target orang sadayana diwajibkeun ikhtiar. Ikhtiar mah kewajiban maksimalkeun hayang menang lamun dagang teh mah hayang menang bati 100.000 moal wakab balik lamun can menang bati 100.000 terus lamun anu dagang na ngider, lamun anu dagang na ngajongko berusaha maksimal, lamun nu ngawarung gitu buka jam 6 isuk tutup jam 10 peuting eta maksimal. Hasil alhamdulillah, teu hasil ulah mangmang. Nu penting kayang pasti parang manjada wajada. Sini sahaja mah anu kayang pasti parang asal ulah ngamang-mangkeun dina bab rezeki, ulah ngamang-mangkeun ka Gusti Allah. Lamun ulang aya kahayang bari jeung diikhtiaran dibarengan ku ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, pasti terwujud. Pasti untuk terwujud di dunia mungkin itu anu terbaik kangge urang sadayana ulah suudon ka Allah Subhanahu wa taala. Oke, anu dipikahayang ku urang lamun teu terwujud di dunia teu kalaksanakeun ku urang salagi hirup, pasti ge bakal kasamper di akhirat. Pasti. Yang penting mah ngajalankeun we tawakal ka Gusti Allah, sabadana kasab ikhtiar anu maksimal sabari ngalaksanakeun kana naon-naon anu diparentahkeun ku Gusti Allah sinareng nebihan kana naon-naon perkara anu dirarang ku Gusti Allah. Gitu udah.
Jadi percaya ngaran tawakal teh kudu percaya hate ka Allah Subhanahu wa taala, ada Allah Subhanahu wa taala anu ngurus hak Allah Subhanahu wa taala anu ngurus kanu janten sakabeh makhlukna. Pasti direjekian ku Gusti Allah kabeh. Geus janji Gusti Allah, kudu yakin urang sadina. Ulah ngamang-mangkeun di dina masalah bab rezeki. Janji Allah Subhanahu wa taala, wa ma min dabatin fil ardi illa Allahu rizquha. Ante pati-pati anu kumelenang di alam dunya pasti ku Gusti Allah direjekian. Percaya na orang kudu yakin sehingga kudu tentrem hati orang, kudu tenang, ulah pusing, ulah mang-mang dina masalah bab rezeki, kudu yakin ka Allah Subhanahu wa taala. Saur Syekh Uwais, ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, ibadahna eta sejalma teh ibarat ibadahna ahli samawati wal ardi, ahli langit jeung ahli-ahli anu aya di bumi. Ahli langit misalna mencapai ibadahna ibarat ibadahna malaikat, lamun di bumi mencapai kana derajat ibadahna para nabi. Ta ibadahna samodel kitu layuk wallahu minka moal ditarima ku Allah Subhanahu wa taala teh anjeun. Ibadah anjeun moal ditarima ku Allah Subhanahu wa taala hatta takunu aminan, sehingga anjeun kudu aya, kudu percaya bima takaffalallahu min amri rizqika, sehingga anjeun kudu percaya bahwa Allah Subhanahu wa taala anu nanggung kana masalah bab rezeki anjeun. Ibadah teu eureun-eureun, salat anu 5 waktu teu eureun ditamahan ku sunnahna, ditamahan ku qobliyah ba'diyahna, terus ditamahan ku duhana, tahajudna, salat witirna, salat tasbihna, jeung sajabah-sajabahna. Moal ditarima ibadah eta lamun ngamang-mangkeun dina masalah bab rezeki. Jadi bab rezeki mah ulah dipake lieur, ulah dipake pusing, ulah dipake hariwang. Da eta mah geus janji Allah. Sakabeh nu hirup di alam dunia pasti direjekian. Nah gitu. Tapi ngalaksanakeun kasab kajeng ulah nepi ka poho. Itu karena ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Janten utamakeun ibadah ka Gusti Allah mah ulah kahalangan ku naon bae, ulah kahalangan ku pagawean, sakumaha sibukna pagawean, ulah mohokeun ka Gusti Allah, eling ka Gusti Allah, dikir hopi Allah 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 dina hate. Cek kasarna dikir ka Allah Subhanahu wa taala, ibadah ka Gusti Allah mah ulah kahalangan ku modal, ulah kahalangan ku ngompol komo ku ngobrol itu iya komo ku gawe ulah, sebab bisa ngeberjalankeun ibadah ka Gusti Allah mah beri naon bae oge. Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun jin jeung manusia teh dipiwarang ibadah, teu dipiwarang nu lain, dipiwarang ibadah. Wa ma khalaqtul jinni wal insi illa liya'budun. Henteu pate-pate kaula nyiptakeun jin jeung manusia kabeh kabehanana angin ku kaula dipiwarang ibadah ka kaula.
Saur Allah subhanahu wa ta'ala henteu pati-pati nyiptakeun jin jeung manusia angin eta si jin jeung manusia teh dipiwarang ibadah kabeh ka Allah subhanahu wa ta'ala. Itu enten dina masalah bab rezeki mah urang kudu yakin, kudu percaya, ulah dipake mangmang, ulah dipake pusing, ulah dipake puyeng, ulah dipake gelisah. Masalah bab rezeki mah kewajiban orang mah ikhtiar manusiawi hukum alam kewajiban eta mah orang ikhtiar mah, tapi dina sajero ning ikhtiar ulah mohokeun ka Gusti Allah, ulah poho pikir ka Gusti Allah. Penjelasanana nu langkung lebarna kin kapayeuna ya. Soalna da insyaallah kin kapayeuna ngabahaskan hadis-hadis pastina bakal kabahas gitu hadis-hadis naon bae gitu, bab tawakal, bab ridho, bab juhud, bab taubat jeung sajaba-sajabana kin kapayeuna bakal kasamper deui aya sepintas we heula. Dina bab tawakal mah kalintang seueur kacida dina Al-Qur'an, dina hadis, seueur pisan diantawisna dauhan Allah subhanahu wa ta'ala. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hada wa ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqallahu wa rasuluhu وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِيمَانًا وَتَسْلِيمًا. Ayat nu sanes alladzina qalu lahumun nasu ilman nasa qad jama'u lakum fakhshawhum lam yamsasuhum su'an wa taba'u ridwanallah wallahu dzul fadlil 'adzim. Di dunia tercantum makna-makna anu mendalam terkait kana tawakal ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat nu sanes wa tawakkalu 'alal hayyil ladzi la yamut, wa tawakkalu jeung kudu tarawakal anjeun kabeh alal hayyi kadat anu maha hirup anu henteu nunutan acan Allah subhanahu wa ta'ala alladzi la yamutu anu moal kakeunaan ku maut. Tawakal anjeun wajib tawakal ka Allah subhanahu wa ta'ala dat anu maha hirup sareng dat anu moal kakeunaan ku maut. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, jeung cukup ka Allah tawakal urang sadayana salaku jalma-jalma anu mu'min. Kudu ka Gusti Allah tarawakal anjeun lamun ngaku mah jalma mukmin. Orang-orang mukmin seruan Allah subhanahu wa ta'ala tarawakal anjeun ka kaula, kudu yakin anjeun dina masalah bab rezeki, dina masalah bab kahayang anu dicita-cita tawakal ka kaula sing yakin nu kewajiban anjeun mah ikhtiar. Dauhan Kanjeng Rasul anjeun kudu tawakal teh lil ibarat manuk init isuk-isuk ya, bari jeung kaayaan beteng kentel ikhtiar anu maksimal berkaditu berkadieu tawakal ka Gusti Allah penuh kehati-hatian. Balik sore bari jeung kaayaan wareg, nah itu berusaha anu maksimal teangan rezeki di mana bae rek hak anjeun. Da Kanjeng Rasul oge dauhan Kanjeng Rasul innallaha ja'ala rizqi tahta dhilli rumhi
tuh Kanjeng Rasul ge ngadawuhkeun saestuna Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun rezeki kaula dawan Kanjeng Rasul ya tah tadi li romi dina hanapeun kalangkang tombak kaula tuh perang Kanjeng Rasul dina ngahasilkeun bab rezeki teh nyaeta nyokot barang-barang rampasan itu disebut ghanimah teh. Jadi Kanjeng Rasul oge berusaha anu maksimal lamun tukang kuli meureunnan dina hanapeun pacul dina ngorek naon gitu senok temok ngorek ragaji ngorek mesin serut sugu mesin lamun tukang mebel teh lamun tukang motor meureunnan lamun tukang ojeknya terus atuh sakabeh kewajiban jalma ikhtiar anu maksimal perjalananna masing-masing eta ngajantenkeun syariat kana ngahasilkeun rezeki anu ngajantenkeun sabab gawe naon bae secara logika secara syariat anu matak ngahasilkeun duit intina nama hakikat Allah Subhanahu wa taala anu maparieun tawakal Allah Subhanahu wa taala. Diriwayatkeun ku saparihna ulama anna asadul khalqi tawakalan at-tuyur saur para ulama saestuna pang banget-bangetna makhluk Allah Subhanahu wa taala dina masalah tawakalna manuk pang tawakalna coba tingali manuk suki super aya nu balik jam 8 jam 9 ka imahna sok teangan manuk nganyang ka imah manuk geura jam 8 jam 9 keting atau naon jam 8 jam 9 beurang atawa jam 1 jam 2 beurang araya teh di imahna manuk lamun lain anu keur ngenog heula mah atawa marabana anakna heula mah eta si manuk tangtosna moal aya dina imahna moal sok we teangan pribados resep leleuweungan beh ditu lain baheula beh ditu da budak beh dieu kaleuweung pribados neangan da resep babedil pribados keur leutik setiap mangih sayang manuk kada sok dateangan ka neangan anakna kadang aya nu keur ngenog geuningan aya enogna gitu aya anakna nu karek bumeno anu keur bulu pangere gitu tapi lamun kakarek enog mah atawa naon gitu imahna kosong keneh tara aya anu aya di imahna eta si manuk teh paling dina aya anana teh itu gerber hiber oh aya di imahna ieu manuk keluar ti imahna kitu kasampak jam 9 misalna jam 9 jam 10 beurang pangna ngageleber tina imahna teh aya kaperluan anu mendesak nyata rek ngenog heula atawa keur nyingleung-leuman nogna atawa keur maraban heula anakna bulak-balik tah ieu masa nyaritakeun tawakalna manuk lamun teu anu teu ngabogaan beban teu ngabogaan teu keur ngenog heula gitu atawa keur teu naon gitu keur teu nyingleung-leuman anakna keur teu nyingleung-leuman nogna maka eta si manuk pasti keluar ti isuk balikna sore ke sekitar jam 5 lebih kakarek baralik berejeung kahayaan balikna teh kitu warga da berusaha anu maksimal ka ditu ka dieu tingali manuk saur para ulama kitu pangtawakalna makhluk Gusti Allah teh manuk anu pang rakus-rakusna makhluk Gusti Allah teh
sireum pangkasem serem makhluk kana babeur rezeki sireum tingali we sireum orang keur ngopi atawa keur minum cai susu jol sireum da sireum teu puas ku maca unggul cara manuk teu cukup ku ngasaan unggul teh sisi ditileman kadang konti kok pararae itu cari raka ku pamalah sorangan sabab naon teu tarapti urang daharna coba tingali misalna aya gula teu saeutik sireum anu pararae dina eta gula atau orang misalna meuli duwegan cai kalapa simpen ne poho tingali ramang ku sireum dah kitu atawa cai gula ramang ku sireum janten sireum mah teu cukup ku ngasaan unggul ngadahar ti sisi detik-detik teu saeutik sireum anu langsung gujubar gitu matak cilaka ku pamalah sorangan ulah nurutan sireum ulah nepi ka pabeakan teuing lah gitu tisuk-suk tidungdung ya suku dijieun hulu dijieun suku cek bahasa anu teu kaharti ya nama ulah nurutan sireum mah ending kudu nu diturutan mah manuk gitu dina masalah bab rezeki mah tawakal tinggal itu dina bab ikhtiarna anu maksimal gitu kembali deui janten pidahu-pidahu Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an dina masalah bab tawakal mah seueur pisan wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuhu Tuhan Gusti Allah anu sanes innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun wehde janten kewajiban jalma anu tos ngucapkeun dua kalimat syahadat anu tos meyakini bahwa teu aya pangeran anu wajib diibadahan angin Gusti Allah maka wajib keur eta sejalma 12 kafarduan genep kafarduan anu dohir genep kafarduan anu batin cekapkeun walau sakitu kirang sinareng langkung nanyakeun dihapunten raresi mangrupakeun hidayah ti Allah Subhanahu wa taala bahwa orang teh wajib tawakal ka Gusti Allah ulah ngamang-mangkeun dina masalah bab rezeki sing yakin ulah dipake pusing ulah dipake pieur ulah dipake puyeng bab rezeki mah da hak Allah Subhanahu wa taala anu ngurus kana janten sakabeh makhlukna janji Allah Subhanahu wa taala sakali deui wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha pati-pati aya nu kumelendang di muka bumi ieu sakabeh makhluk tangtos ku Allah Subhanahu wa taala dirizkian wallahu alam bisawab wassalamualaikum warahmatullahi